anu di daguan 4 poe 4 peuting teh akhirna datang oge. Jauh-jauh meulina teh ieu teh ti Palembang. Dibuka teh naon cing jengkol. Nah leutik cenah heuh incuna jengkol ieu teh. Disebut teh jalang-jaling aya oge nu nyebut kabau. Cik urang asaannya besti urang jeung karedok madaharna. Karedok leunca kita tadi kot can laksana. Biasa we karedok leunca mah cengek bawang bodas cikur. Tutuan ulah poho tarasian. Atuh teu asiknya ngaredok mah mun eueuh asin urang ngagoreng asin blok. Baradadag asin blok na ge aya incuna deui ieu teh laleutik. Digoreng teh kot kamulak teh besti. Cik urang sinahara rajat heula urang tuuskeun mah teu mulak. Goreng tempe tadi teh tugas asak geuningan. Bakal ngeunah ieu mah dahar teh besti. Tempe karedok leunca asin blok. Aduh nikmatna ieu mah pan rek ngaeksekusi ieu ya jolang jaling. Tuh kot kalalucuk ieu teh. Urang asaan heula geranya ari bauna jengkol ieu teh tapi rasana siga peuteuy. Teksturna teh rangu. Rasana teh perpaduan peuteuy jeung jengkol. Ieu teh jengkol leuweung besti. Lamun ningali konten-konten nu mararukbang ieu teh sok dipasak geuningan. Salianti dilalab teh aya nu dipasak dijieun balado. Rek nyobaan isuk besti. Di atah oge da ngeunah ieu teh asa ngadahar sepi rarasaan mah. Sepi geuningan anu jengkol nu hejo teh anu sok diruang ku taneuh. Tapi teksturna teh ieu teh siga semu siga peuteuy. Pokona mah ngeunah we besti lah ieu mah. Anu rek nyarobaan check out mah gerang engke dibere linkna besti. Ieu mah posisina ti Palembang ka Bandung aman besti. Teuing lamun kana daerah jauh mah. Cobaan we tanya heula ka sellerna.